Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah. Ittaqullaha la'allakum tuflihun. Para pengurus Masjid Al-Iwan Anugusin bin Hormat, para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Al-Iwan Anusami-sami dihormat, mudah-mudahan sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Puji syukur orang sangakeun ka Allah subhanahu wa ta'ala kersaning kudrat urat mantana urang sadayana tiasa riungkembel dina maqam anu mulia ieu salat wa salam mugia ditetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana ka sahabatna ka umatna mudah-mudahan urang sadayana kalebet umat anu kenging sahabatna. Para bapak, para ibu, serta jana pengawasan kawitan, mangga urang sami-sami ieu buka pengawasan kawasan baspalah. Sareng-sareng niatan carikna di masjid, di itikaf sareng taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikafa bi hadal masjid taqarruban ya Allah madum tu bi sunatan lillahi taala. Atuh sakumaha biasa serta jana pengawasan kawitan urang sami urang munajat ka Allah, mudah-mudahan simkuring sakeluarga para bapak, para ibu, jamaah pengawasan wabil khusus umumnya kaum muslimin wa muslimat dan waya di kampung Liseng panyalahan suka herang di Indonesia di mana bayayana mudah-mudahan orang sadayani papan ku Allah hidayah topik magfirah rahmatir rana padlahna barokahna Allah subhanahu wa ta'ala. Oke, mudah-mudahan orang sadayani sehatkan ku Allah, sehat jasmani rohani dunia akhiratna utamina, mudah-mudahan orang sadaya jantankan hamba Allah anu sohin solehat, hamba anu takin, hamba Allah anu bahagia dunia sengaratna. Wargi-wargi orang sadayana anu dinasat ayna pasian cocobi bahwa tali damang lahir tidak mengbatin bilusus kakau Pak Jindang Badudin oke atuh Pak Jahu terah Kang Dudung Kang Jeje nya Jeje Pak Jahit terus Ibu Dede AN oke itu saja bae nu tidak ramang kurang doakeun mudah-mudahan aranjeuna disehatkeun da banggeun dicabut panyawatna gentosan kesehatan. Oke, mudah-mudahan tidak mang eta teh sing janten kiparot kanggo aranjeus aranjeuna. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna, sehat meunang kali dijaga diraksa di mana-mana berkali ditanamkan keimanan ke Allah, ke Rasulullah, waktu senarajarkan selamat ibu murangkalina utamina mudah-mudahan murangkalina jantankan pamget soleh istri Rasulullah wabil khusus iya nu tercatat ibu Yuli istri Pak Jajang, ibu Ika istri Pak Ayi, ibu Anis, ibu Yunita, ibu Pipit, ibu Yanti, ibu Siti Aisyah, ibu Sopa, ibu Mira, ibu Leni, ibu Kori, ibu Elis, ibu Eka nya anu ka Jang Iwan nya umumna anu nuju hamil mudah-mudahan ibu Eka Eka Iwan khususna anu sebatan name umumna mah tu sabae anu nuju hamil mudah-mudahan Allah dijaga diraksa. Urang sadayana para putra putri urang dua urang sadayana di neraka urang ilmu mudah-mudahan pasana ilmu barokah oke mohon manfaat anu nuju skripsina nuju ujianana mudah-mudahan dilancarkan ku Allah diluluskan ku Allah subhanahu wa ta'ala maparin ilmu anu barokah manfaat maslahat dunia akhiratna urang sadayana dina raga milari pakasaban tukang dagang tukang tani pagawe negeri bos astana
Mudah-mudahan Allah maparin gijian jembar ruas barokah. Oke, mudah-mudahan kata riji kurang sadayanya anterkeun kana ridona surga Allah Subhanahu wa taala. Karun-karun urang sadayana nu parantos mulai karomatullah bisus nu parantos ngawakupkeun ieu tempat ka muslimin wal muslimat anu aya di Kampung Leuwih Seeng Panyalahan Sukaerang Indonesia di mana bae ayeuna. Mudah-mudahan aranjeunna dalam kuburna tampi iman Islamna di hamdasana tempatkan ku Allah na tempat anu pinuhku magbiroh rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pamaksa dan simpun ke keluarga, pamaksa dan para bapak para ibu nu sange pamaksa dunia ukhrawi, mudah-mudahan Allah ngabul ngajabah utamina urang sadayana bahagiakeun ku Allah dunia sengaratna bi barokatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila dratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ajwa wa sabi kirami syai'un la al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi minar rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila jamil mursalin wal mursalin sayyidina Abu Bakar sayyidina Umar sayyidina Umar bapan sayyidina Ali bin Amin qaim garu mal wa jama sallamatu rani wa mata bin Amin summa ila wa yawla ma musal masjid wa sayyidina Umar kadan nu susana syabr qadir jan qadasaru kai haji muimin kai haji nang sabina ya dengan dodo jangan udin jangan Ustaz Mutar ajengan ni ajengan Usman Toha ajengan Farhan ajengan Gopar dunu bau mana panu misamat ayu mana bau bau misayuli lamu al-fatiha. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila ruya baina wa ummatin wa ladzina amin mimma sarili wa maghribi ususun sok sebutan atuh ibu masih di Allahumma qbil umurahum wa fi wa banu salam wa fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana zidil basya asbi sebatan teu damang bebu asbi asbi anta sabila sibain asma sibana yuzaman al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi minar rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Teu kakantun anu deui puluh di Roman. Wabil khusus kaum Majua, Haji Deden, Pak Ise sareng bojona. Jangan Apip wa sareng Kang Inikna oge tuh di puluh umumna. Di Roman 2023 mudah-mudahan anu nyehatkeun tiasa ngalaksanakeun haji. Ibadah haji mudah-mudahan kenging titel haji anu makbul makbulah mabrurah gitu asa deui wini kal maca ini bari di aya dina kasehatan kasalmetan. Allahumma ja'al hubajan mabrurun wa salan maskurun wa damban mabrurun wa tijaran wa tijaratan lang tabur bi barakatil quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma inna na'udzubika min juri bala wa dar ghisa masyarakat wa masyarakat. Allahumma inna na'udzubika min juri Allahumma ansurna fa innaka nusayyin wa abtalana fa innaka nusayyin wa akbir lana fa innaka urbin wa ramna fa innaka nusayyin wa rizukna fa innaka nusayyin wa adina wa najina minakum min dawamin. Allahumma inna nasuka wa nasta'in ilaka min nabika Muhammadin Nabi ya Rama ya Muhammad wa inna tawajjah Nabi ka ya Rami bi ajadina sok sebutan ibu pangabutuh teh Lituk dalana lama pasopina al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi minar rahmanir rahim. Malik bidin yaum
إِنَّ صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بسم الله الرحمن الرحيم وَيَبْنُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَا لَيْسَ لَهُمْ بِهِ عِلْمٌ Araya ya. 70 Pak. Wayabuduna min dunillahi ma lam yunajjil bi sultana wa ma laysa lahum bi il. Nah. وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرٍ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ تَعْرِفُ بِوُجُوهِ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمُنكَرَ يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَسْطُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا يَكَادُونَ يَسْطُونَ بِالَّذِينَ يَسْطُونَ عَلَيْهِمْ آيَاتِنَا قُلْ أَفَأُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكُمْ النَّارُ وَعَدَهَا اللَّهُ الَّذِينَ كَفَرُوا وَبِئْسَ الْمَصِيرُ يَا أَيُّهَا النَّاسُ ضُرِبَ مَثَلٌ فَاسْتَمِعُوا لَهُ إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا يَتَمَعُونَ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ Daupat talibu wal maklub Ma qadarullah haqqa qadarih Inna Allah laqawiyun aziz Inna Allah
في من الملائكة رسلا ومن الناس إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ بَصِيرٌ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ وَجَاهِدُوا بِاللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ وَجَاهِدُوا بِاللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ ملت أبيكم إبراهيم ملت أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير Bismillahirrahmanirrahim. Mana itu? Boleh budu nanya? Waya buduna bismillahirrahmanirrahim waya bununa sareng ibadahan jama-jama musyrik Waya buduna sareng ibadahan jama-jama anu musyrik min dunilahi kasalian di Allah makana perkala lam yunazil antum teu ngarungsurkeun Allah bihi kana ema Waya buduna sareng ibadahan jama-jama anu musyrik min dunilahi kasalian di Allah makana perkara Lam yunajil anu tengarung surga nalobi kana ma Sultanan bari jadi hujjah Sultanan bari jadi hujjah
Wama sareng perkara laisa lain laumpikeun itu jama musyrik teh bi kana itu iman naon ilmun kanyaho. Wama sareng teu laisa bik teu wama sareng perkara laisa teu laumpikeun jama musyrik bi kana naon ilmun kanyaho. Wama lidzalimina sareng teu pikeun jama-jama anu dolim. Wama sareng teu aya pikeun jama-jama lidzalimina pikeun jama dolim min nasir tinunulungan min nasir tinunulungan wa iza tutlani mana dibacakeun diaoskeun dibacakeun wa iza tutla di mana dibacakeun wa iza tutla di mana dibacakeun alaihim ka jama-jama kafir musyrik musyrik teh naon ayatuna ayat-ayat kami min Al-Qur'an bayinatin kalawan jelas pertela bayinatin kawan pertela halna pertela jelas taripu uninga anjeun Muhammad pi wujuhil lazina dina beungeutna jama-jama kafaru anu kufur adi almunkar kana munkar heuh ya kaduna tedeket-deket hampir jama-jama kufur yastuna nyerang nyerang atana nibakeun nyerang nibakeun jama-jama kafir bila zina ka jama-jama yastuna nu maraca jama-jama alaim ka jama kafir kufar ayatina kana ayat-ayat kami diserang tampiling nampiling kul ucapkeun ku anjeun Muhammad Allah kul ucapkeun ku anjeun Muhammad apa unabi hukumna perlu ngabejakeun kami karanjeun bisarin kana leuwi goreng mindalikum tibatan eta ngewa ngewa di mana Quran bacakeun ngewa di mana dibacakeun Quran annarunya ka neraka wadah ngajanjikeun kana neraka sama Gusti Allah allazina bikin jama-jama kafir wa kubur jama-jama wa bisa sapaling bang gorengna non almasir pangbalikan nyaeta neraka nya gitu teh bisa teh artinya bisa teh euy aduh wa bisa sapaling gorengna naon al-masir pangbalikan nyaeta seuneu neraka wa bisal masir ya ayuhan nas wa jama-jama eh manusia jama-jama lima kaduriba di jieun naon masalun perumpamaan pastami'u maka kudu ngadeng maneh eu kana itu masal nyaeta naon innalazina jalma-jalma wa ari masal teh innalazina jalma-jalma taduna anu ngibadah jalma-jalmi min dunillahi tisain Allah nyaeta nyembah ka asnam patekong la yalukum wal bisa nyiptakeun jalma-jalma anu ngibadah ka zain Allah zubaban kana laleur zubaban kana laleur walau sama usana jan pak kumpul itu jalma-jalma anu ngibadahan ka saeun Allah lau kana itu dubab wa yasum zamanan ngaram nyamber ngarampas nyamber ngarampas oh ka itu jalma-jalma kubur naun azubabu naun dubab larer sayan kana perkara la yasangkizu maka mual bisa ngabalikeun jalma-jalma nu ngabe ibadah saya ya Allah kana itu hu kana itu se minutina itu dubab do upakacida hinana kacida lumana satolibu anu ngibadahan wal matlub sareng anu di badahan
Inna Allah yang kuas nangus ya Allah kuyun yakin anu kuat nasi junu gagah. Allah Allah yang stomi nyelir Allah milih Allah. Mina malaikat i malaikat musulan karena pirang-pirang utusan. Wa minan nasi sareng di jalma-jalma nyakitu nyelir ka pirang rusul. Inna Allah sanggus nanggus ya Allah samin anu nguping basirun anu ningali ya lamu nguninga Allah makana perkara bainadim anu ayah dipayunana na jama-jama kafir wa ma khabahum sangan perkara nipisam ngerjama kafir walillahi sarangka Allah turjauh dibalikan anu amuru pirang-pirang urusan. Ya ayyuhallazina amanu rukau wa jama-jama amanu inumian jama-jama irkau ruku aranjen wa sujudu sang sholat aranjen wa budu sarang ibadah aranjen rombakum kamangan aranjen wa palu sarang minggawe aranjen alorong kadang kasayan lalakum sabaya aranjen tubdiun barakja aranjen wa jainu sarang berjuang anjen billahi dinajan Allah. Engkau jadi kau anaknya berjuang nak Allah. Wa Allah istabanu milih Allah kum karanjen. Wa masang berkajal majikan Allah alaikum karanjen bidini dina agama. Wa ma oh mana pi atu wa ma jalan yang tengah jadikan Allah alaikum karanjen bidini dina agama min horozina karupekan. Allah tengah jadikan manapi punten lai mana isbat wa majalah sarang tengah jadikan Allah alaikum irajan bidinin agama min rojina kerupakan tina kesulitan kerupakan wa majalah sarang tengah jadikan Allah alaikum mana mila tabikum tegasna agama bapa anjen Ibrahim tegasna Nabi Ibrahim huari Allah sama nyebat Allah kum karanjen al muslimin kana jama-jama muslimin mingkomu disamaya kitab wapihaza sarang dinaya kitab Quran yakuna supaya ya sar rasul utusan sayyidan eta nyaksian alaikum karanjen wa takunu sareng araya ranjen suada eta jadi saksi alan nasi ka manusa masa fakimu tuna ngadegen ranjen salat kana salat wa tu sareng masih kana ranjen zakat kana zakat wa tasimu sareng berpegang teguh ranjen bilai kana tambang Allah kan agama Allah. Wa Allah malakum eta anu ngurus anjeun anu nulungan anjeun ayana sirakum panima sapaing bagusna sa almola anu nulungan eta Gusti Allah wa nima sarpang pang bagusna sa nasir anu nulungan eta Gusti Allah. Sok buka bu. Kunanjang wi. Tos. Waya buduna sareng ibadahan jama-jama musyrik min dunilahi kana salianti Allah. Jama-jama musyrik kafir Quraisy. Zaman musyrik marusyrik ngibadahan teh kasaha? Kasalian ya oh, padahal Allah tengah lungsurkan karena naon karena itu mah nyeta asnam bahkan jadi jujahnya nah jana orang ibadah teh ya iya naon hujah dalilna tinggali bapak-bapak kuringge gitu ibadah nantinya karena naon karena patekong takku Ibrahim harita patekong anu 390 teh dicacar asup karena naon kakabah dicacar kabeh wis dicacar kabeh tinggal naon hiji nuju rajana gantungan we pati saan cenah nacar pangeran kami teh aya nini comel seorang pemuda nu disebut mah cenah Ibrahim panggil Ibrahim
Ibrahim bener ceramah teh nyacar ngaruksak mepejet Pangeran Kuring. Cek Ibrahim lain kuring nu naon nu nyacar mangmecet Pangeran Anjeun rajana tanyakeun lamun siah bener rajana bisa ngomong. Cek saha? Cek Nabi Ibrahim. Tanya rajana dapat tekong atau rek bisa nyarita moal. Mataknya dipikir-pikir mah goblok teh orang jahiliyah teh, musyrik eteun teh. Padahal eta patekong teh la ya duru yang mau teu merema darat teu bisa meremang apa. Tah ieu ngibadahan ka salian ti Allah. Oh ya budu nang ngibadahan. Ka saeuna jamaah musyrikin. Padahal Allah teu ngalungsur keur nyata patekong. Wala wa ma laisa lahum bihi min ilmin sareng teu sareng perkara laisa pikeun lain pikeun jalma anu musyrik teh bi kana itu naon mate ilmun dawukanya teu bereng naon ah wajan abana we bahasana teh kuring teh mendakan saha bapak-bapak kuring migawe ki kitu. Lata uja teh kawitna mah naon jelema anu beribadah nya maot dilambangkeun eta tuluy dinaon di sarembah dora katanya ah di sarembah ah kumaha cenah maneh nyembah da kuring mah teu nyao dan kieu teh mangitisah ti bapak-bapak qalu antum wa baukum fi dalalim mubin anjeun jeung bapak marah nete naon aya dina kasa sarang. Nah iya nya kentenan kapungkurnya zaman jahiliyah nya zaman Nabi Muhammad zaman Nabi Ibrahim eta bapana oge ajar teu naon teu iman nya kanaon ah anjeunna naon yeunan patekong kita dijualan ku Ibrahim nya geus gering da. Tanya, kumaha lamun dibacakan? Wa mali dolimina min nasir maka tayapkan zaman dolim anu musyrik teh min nasir tinu nulungan di mana kiri omah jaja di mana tema Allah rek nimbakeun kanaon karena panyiki adab anu lara mual ayah anu nulungan wa mali dolimina min nasir mual ayam maka buktian bikin jama-jama anu matak nolongan pan gitunya tong waka jauh lah anu deket ya dimana naon dimana rek nulungan seperti keluarga rek nulungan pan dina ayat ya teh innallaha rahmahuma Allah teh naon nyegah ngaramkeun ka anjeun teh nya kana neraka teh. Jika tu dina surat Al-A'raf kuring teh bagian tina perkara kelebihan jenanya nungku Allah dibikin kemana teh tina cai susu jeng segala kanimatan jawabanana dina surat Al-A'raf Allah subhanahu wa ta'ala ngaharamkan bikin jama-jama nulbes karena naon naraka di haram di pasihan kanimatan tuangan atau nabi tan kanimatan tiji rasul diharamkan. Ada mana nama naon? Nah, ada geus naon geus kupur teh ya. Bahkan ya kaduna astuna deket eta jama-jama anu dolim teh numun kufur teh. Kaliwat. Wa idatu salahim di mana dibacakeun ka jama-jama anu dolim, ka jama anu kafir, musyrik Mekah, kayat ayat Allah Al-Qur'an kawan jelas tarifu bujulazina kafur munkar. Maka anjeun bakal uninga Muhammad karena beungeut-beungeut jama kafir anu munkar merengu di antaraseuna ngewa jeung naon muka masam merengu baeud nya katingali geuningan si eta teh naon kafir di mana bacakeun ayat teh nya merengu teras naon baeud keuheul ngewa aye tah di antaraseuna ai bakal tegasna bakal apa anjeun Muhammad lingkari laha
ay asarihi tegasna tapakna itu naon beungeut minna qurati tinasbe ngewa wal abusi sareng tina naon baud bermuka masam ya baud ya kanu yastuna bakanon tah jama-jama anu kafir teh nibakeun nyerang ka jama-jama anu maca Quran teh ayat-ayat kami nyata nyerang kunaon bil batsi kunaon ku ngagebug nyabok nampiling kunaon kunam nampiling tampiling waing cenah sia teh ayo maca naon ayat ayat-ayat Al-Qur'an kali itu mantok cenah coba manusia yang ditampiring ku aing jeung jama-jama naon nya geur kuat keneh da atuh sanu teh ieu nya sarieuneun jaman carita mah Islam masih kene naon deukeut deukeut jamanna nya ari geus naon geus geus kuat mah mana nu eleh teh tibalik kafir ai keur can kuat mah Islam naon tah masih kene ieu nya garaga teh ieu. Kul ucapkan ku anjen Muhammad apa unabiyukum bisa min zaikum nah perlu ngabejakeun kami karanjen kana perkanuluwi goreng mindalkan tibata mika ngewa naon karanjen pedah naon jama-jama Islam maca Quran ayan uliwi goreng nyata naon annaru wadahallahu lazina kaparu nyata api neraka anu dicawiskeun ku Allah pikeun jama-jama anu ku kupur. Sakit muka mesem jeung nampiling mah geus atotom geus teh kasebut naon teu berat nya biasa Rasul mah diolok-olok dina dicaci dibaledog di eteun bahkan aya nu leuwih naon nu leuwih pilaran nu banget tibatan eta nyaeta naon nyaeta jama-jama naon nulewi naon nulewi banget tibatan eta oh nya nulewi banget tibatan eta nya naon seuneu neraka geus wajar atuh umat Muhammad mah di naon digebug diteungeul naon dipikang wewa. Tah ieu naon? Ku sabab naon macakeun ayat-ayat di hareupeun maneha? Nana ceuk naon Muhammad aran anjeun hayang apal leuwih goreng tibatan naon? Tibatan eta maca Quran di manaon? Jalma naon api neraka dibacakeun ku jalma ku Allah ka jama-jama nu ku kupur. Eta di mana? Ping baikanna teh jama-jama kupur teh leuwih goreng tibatan tampilingan jaman kupur nyaeta adab api neraka anu bakal eta marana teh asup kana siksana Allah Subhanahu nya geus ditamping Kangjeng Nabi geus dibaledo geus pungleten eta mah naon masih kene naon masih kene biasa-biasa tapi nu leuwih naon nu leuwih pedih engke di mana Allah cek Allah apa nabikum bisari minaikum apakah kami perlu ngabejakeun ka anjeun tinuluy goreng tibatan eta di balerogan nyaeta annar wadallahu nyaeta api neraka di mana api neraka teh dinaon dihurungkeun tuluy dibikeun ka jama-jama naon ka jama anu doraka anu maksiat ka Allah Subhanahu wa taala. Wabisa masir bahwa neraka teh sapaling gorengna pangbalikan eta api neraka. Naudzubillahnya. Nya keterangan nya Ibu, neraka nu pangrendahna neraka dimasiksa neraka di mana naon dampal suku di naon pakekeun kana neraka ngegolak polona. Ancur. Da sinna ge lain sinna alam dunya atuh di alam neraka mah khusus nu ribuan taun seuneuna ge. Seuneu alam dunya mah naon karek kemangna nya. Kemangna geus naon? Geus jago komo lamun naonna.
Naudzubillahimin dalik. Ayo, wabisa masjid. Sapaing goreng nak pangbalikan, sapaing panggil nak anulungan, nyata masjid Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ayuhan nasu duriba masal pastamiu wa jama-jama al-Makkah dijadikan perumpamaan pasti mula maka anjeun kudu ngarengkeun eta masal nyata naon perumpamaan innalladzina tauna jama-jama anu ngibadahan eta jama-jama min dunillahi tisawinta Allah ay goruhi wahum ayatai sayanti Allah te asnam tete-tete naon perumpaan naon walina nubam alamiulahu dimana jama-jama anu teng ibadahan ka Allah nyata ibadahan ka patekong nya maka cek Allah sebelah yakhluku duan mau bisa nyenen mau bisa nyenen sanajan dikumpulkan rusulan dubaan ka naon kana laleur wa idza zamu sanajan naon sanajan kumpul itu jama-jama anu ku parte lahu pikeun nyiptakeun dubab sok panggil lah jama kafir teh di masjid nepi ka magrib kumpulkeun di tengah-tengah dunia nya tadi Dewi Seeng sok cina naon mencetan reungit nu ngaganggu rek salat daekeun moal tanya ye tanon jadi perumpamaan duribari dijadikeun naon masuk perumpamaan samu kudu ngopingkeun aranjeun laukana itu masal di mana jalma-jalma anu ngagero ibadah sanes Allah teh nyaeta asnam sanes Allah eta jama-jama anu ngibadahan karena salianti Allah teh moal bisa nyinyun naon karena etala lalur sanajan eta jama-jama anu ngibadahan ka salianti Allah teh kumpul timiti masrak masrik nepi ka magrib wae jama kafir kabeh ngariung ka dieu euy aranjeun kudu nyieun naon du dubabla lalur bisaan moal moal wa yasubum mudubab sanajan naon lalurna bisa nyambar nya karena perkaranya mau bisa atanapi naon atanapi jama-jama la yastan kiduhu maka di mana geus disamber ku eta laler jama-jama kafir mau bisa naon mau bisa ngabalikeun naon nu disamber ku eta naon ku eta dubab ieu teh perumpamaan jalma anu naon anu ibadahna anu lemah jeung perumpamaan nu diibadahanana naon nu lemah anu naon patekong naon mangpaatna patekong nya diumpamakeunna ge naon ta ku Allah teh nyaeta perumpamaan jalma-jalma anu naon anu nyeun ibadah ka salian ti Allah nya patekong ibaratna naon jalma nyeun perumpamaan kana naon mek ngadamel la laleur dikumpulkeun padakeun eta jama-jama nu kafir teh ngumpulkeun di masjid ka magrib supaya nyeun laleur moal bisa padakeun mah ta laleur teh bisa naon nyamber kana eta naon nyamber sanajan nyamber eta laleur ka jama kafir kana perkara tuluy ku jama kafir disamber deui moal bisa naon mal bisa nyiptakeun. Teh perumpamaan ibadahna jalma nu lemah jeung nu diibadahna na kacida gorengna. Doa talibat lub. Maqdaruhu maka teu bisa ngagungkeun eta jama-jama kafir teh ka Allah. Teu bisa. Hakokodi kalawan naon? Hakna ngagungkeun Allah Subhanahu wa ta'ala. Tata naon? Teu bisa ngagungkeun ka Allah da manehna ngibadahan ka salian ti Allah. Innallaha laqawiyyun ajiz. Caektosna Gusti Allah yakin nu kuat ajiz anu gatunggukeun. Sia di alam dunya maneh teh naon? Ibaratna senang-senang ke ceuk Allah teh tunggu
kami nu gagah bakal nibakeun naon? Nibakeun kana siksa anu lara. Allah yastofi minal malaikati rusulam wa minan nas. Allah milih ti malaikat teh ka utusan. Nya kitu ti manusia utusan. Seperti naon? Juga lima kolam musyrikun ang jalhidok tu mimbenina. Nah Allah tenaon dina waktu nyarita jamaah musik. Nah Allah ngalungsurkeun ka Muhammad tenaon karena Quran mimbenina. Nya kantenan we naon Allah teh ngalungsurkeun naon ngalungsurkeun milih Allah teh ti malaikat milih ka utusan ti manusia ge milih Allah teh ka utusan ti antarusna ti malaikat naon Allah ngajadikeun saha Jibril sebagai naon rusul malaikat Mikail gegedena sami nu opat teh Jibril Mikail Israfil jeung Ra'il ta eta teh ru'us malaikat ruy naon Allah milih ka manusia sebagai utusan saha Ibrahim Muhammad sareng salianti Ibrahim Muhammad nu naon nu dua puluh meta Adam Idris Nuh Hud Saleh Ibrahim eta teh dipilih diseuri ku saha ku Allah Subhanahu wa taala nya ti malaikat aya minimal anu naon nu 10 teh Jibril nurkeun wahyu Mikail eta teh gegedean-gegedean malaikat atawa nabi ti manusia mah naon nu jadi nabi jeung rasul Adam Idris Hud Saleh Nabi ka 25 teh pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala itu teh benten atuh da Muhammadun Hajarun walaysa kal hajari Muhammadun yakutun wananukal hajari Muhammad teh manusia tamisanes manusia Muhammad teh yakut kuring mah batu nu dinaon dikibik heuh yakut mah ditunana ge nyenti dina naon dina naon dina di kacaannya. Duh, yakut man. Di naon? Di supermarket. Ai urang mah naon? Ba, batu, batu mah di naon? Di kibik ditunanah ge di mana? Cimer. Hanapun bangunan ya. Sakibik satreuk sabaraha batu? 300 re. Ari yakut sabariji? Hiji sakubaraha hargana? Miliaran. Pilihan Allah. Jibril nya pilihan Allah. Jibril di mana naon? Aslina geningan dina langit kagenap waktu Isra Miraj kangin Nabi Muhammad ningali aslina Jibril Jibril teh ngagaduhan genap ratus jang-jang wah kudua jang-jang dina waktu naon Lailatul Qadar dibeberkeun maka ti masyrik ka magrib teh katutupan ku eta dua jang-jang pilihan pilihan Allah nya nah, ya Nabi Muhammad kan tenanya padahal dina diskusi laula kalawaka lama waktul ab lam teh mah eueuh anjeun Muhammad maka ieu alam dunya teh naon moal a moal aya sababiahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sababiahna Kangjeng Nabi alam dunya teh aya bahkan tobatna Nabi Adam di mana naon ningali naon dina etan surga aya naon ngaranmu Muhammad mata dina jebar janji dengan musik baca ku ibu enong wasamihi Muhammadan li annahu satu madubah wasami mere ngaran anjeun ibu Aminah Muhammadan kangaran Muhammad li annahu saektosna Muhammad satu madubah bakal dinaon di puji akibatna. Nah, ieu nepi ka ayeuna ge nya Kangjeng Nabi Muhammad ningane geus maot Kangjeng Muhammad bahkan geus maot teh masih kene naon. Wah, dipuji dia. Cek Umar mah dina waktu Nabi Muhammad maot teh cek Umar mah can maot cenah. Muhammad cenah naon keukeur menghadap ka Allah Subhanahu wa taala. Tempo ku malaikat ku Abu naon? Abu Bakar
geus katingali tanda-tanda naon, tanda-tanda maot, bahkan maca ayat wa ma Muhammadun illa rasulun qolalas apa imata au kitan qolab ala qabikum. Muhammad teh manusia, Muhammad neukeun aku maot. Tapi lamun mareana eta nah mane bakal baikkan kukupuran. Begitu dibacakeun eta Umar, Usman, Ali KBG langsung naon ngarupuk. Tapi cek ahli naon ahli sejarah bahwa menyata pernyataan Umar Muhammad belum mati bener. Cek majaj nama sabab naon ajaran Kangjeng Nabi Muhammad teu pernah naon karem mati. Nu naon mati teh jasadna. Tapi ajaran nama sampai naon sampai akhir zaman ge teras naon teras sirup. Madak wasammihi Muhammadan liannahu satu manu ukman teh ya kitu tah. Tunduh tu kaciri jang ini. Dos. Tah. Innallaha qawiyyun aziz. Nggih setemnya. Innallaha subhanahu wa ta'ala. Satasna. Ya lamu ma baidahim. Allah teh nguninga kana naon? Perkara anu aya di payuneun aranjeun wa di bakar kupar jadi sat pengkeureunana nyaeta apaleun aye ma kodamu kana perkara anu ngalakukeun jama-jama kafir atanapi anu direk dilakukeun. Wa ma amilu sang nu migawe jama kafir ku Allah kauni nya ya lamu sirakum wajah rokum wa ya lamu ma taksibun nya di mana bada suburang sok maca alhamdulillah ko samalar do wa jaldumat warnur sumaladina kabaru birim ya dirun waladia ko mingtini suma kodo ajal musama wa jum musama inda usuma antum tam talun wa wal bis sama wa fir ardi ya lamu sirakum wa jarakum wa ya lamu ma taksibun dawam eta teh wah gede baedana ngan lamun menta kaji ijaz ijajah na eta maneh bakal bisa naon bisa ngomongkeun misalah ngan bi haji ijaz mikeun moal eta teh kapungkur geuningannya panyalahan sok teh almarhum ada ta eta sok maca eta ternyata eta teh tiap subuh teh tak kedah naon kedah dibaca eta teh waladi aku ming tining suma kodo ajala wajal musama ing dau suma amtum wa huwa lopis samati wabil ar ya lamu sirakum wajahrakum wa ya lamu ma Allah uninga kana perkara nu sir nu temrakan wajar gue bayar ma wajar lah gue mah bisur Allah kuninga naon anu ayah di najro dadanya kuninga kuninga ku Allah subhanahu wa taala mah te ayah naon isya nyumput masing mang manusianya Allah mah naon maha segalana waspada uninganya wajar loh itu jauh umur segala naon ka Allah dibalikin segala naon pirang-pirang urusannya nya kan asalna teh teu saha urang teh pandina sulan topik mah kitu aya tingali dina awal surang kopik minallah urang teh kudu ngayakinkeun urang teh teu saha minallah lamun urang ngayakinkeun minallah urang yakin wa fillah kedah aya dina jalan tah mun aya urang geus ngayakinkeun ti Allah urang aya dina jalan kadituna urang teh bakal ka mana ilal Allah kasaha bakal kembali ka Allah panina di mana mau teh kitunya innalillahi wa inna ilaihi rajiun ya cekosna kami lillahi nu'a wa inna ilaihi sareng kami ka Allah bakal kem nu Allah nu dicanak nu Allah dipasihkeun inali ma'khoda walahu ma'ato wa kullu sa'in bi ajal musamma nu dicokot jeung nu dipasihkeun teh nu saha nu Allah ngan urang mah manusia mah saukur naon tidak gaduhan sawatongo nu saha
gagaduhan Pak. Salah kaso nusaha. Gagaduhan Pak. Gaduh Pak, gagaduhan. Pak meot salah kasona dibawan ke. Berarti gagak duhan. Ai gagak duhan teh menenon. Lain boga nyaan. Dalamun boga nyaan mah bakal dibau. Da kabege lillahi ma fis samawati wa ma nusaha. Inna lillahi ma khoda nu Allah nu dicokot teh. Panu teh geuning geus teu aya nu saha panu teh Allah nu dibikeun ku Allah teh nu saha ngan urang mah sambet naon ai urang dibere namut kemungkinan nu mere namutna bakal nagih heueuh tah kitu we tah kitu nya ieu perumpamaan anak ke Allah segala sesuatu dikembalikan ke Allah. Ya ayyuhallazina amanu ruku'u wasjudu jalma-jalma anu beriman ka hiji kudu ruku aranjeun wasjudu sareng sujud aranjeun solu salat aranjeun. Tah berarti dina ieu teh nandakeun salat teh kudu berjamaah euy. Ulah naon? Ulah nyorangan. Irku ruku aranjeun wasjudu salat aranjeun berarti kudu berjamaah berjamaah wabudu robakum kedah ibadah aranjeun ka pangeran ae wahiduhu naon nauhidkeun aranjeun ka Allah sab dina naon dina awalna ayat fa'lam annahu la ilaha il kanyaukeun ku anjeun teh bahwa teu aya mabubihak teu aya nu hak ibadahan kajaba Allah subhanahu nah wata ini awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistikoni nu pangeulanak manusia teh kanyaukeun manusia teh bahwa urang teh kedah nauhidkeun ka Allah subhanahu matak ayat-ayat makiyah mah seseurna teh nauhidkeun ka Allah subhanahu matak nemewe masalah ibadah mah jeung nu sanes mah nyaeta geus aya di Madinah dina naon ayat-ayat ieu mah wa buduloha we naon dina ieu naon dina pertama ayat perana teh naon surat perana teh al-alaq kumaha unggulna teh ikra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min tauhid pania nepewe geus di Madaniyah baru diterapkeun masalah naon ibadah waf'alul khairu sareng aranjeun kedah migawe kana kasuran kaasaean ti antawisna silaturahmi tuy jeung kasaean teh makarimal akhlak saena budi pekerti pang saena jalma teh ahsanu bumulu kon pang saena jalma jalma anu pang saena budi pekerti matak nu pang saena budi pekerti sa kanjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi Anas cek Anas kuring teh ngajanten bujang 10 tahun can pernah digenggerekeun ku Rasul. Angeun ngangeun naon ngangeun lodeh bonteng Anas atulin ngangeun bonteng maneh teh nya make ngangeun bonteng. Anas ngangeun bonteng teh pangset teu pernah Rasul mah. Rek naon? Rek ngangeun bonteng rek pangset rek teu pernah naon? Teu pernah moyok lamun urang mah heuh. Mangka mal mah nong si gaing teh naon boga becus cenah naon nyen bonteng teh yo kan bonteng aya ngeunah mah ya bari naon teu karasa uyah karasa uyah pangset pangset nah mana teh yang kawin deui mun pangset teuing teh nya ah geus we untung sia cing nya balikeun ku awe teh gawean ku sia kitu nya ku aing teh ku naon capek ibarat nama nyaho tim miti bentak nengka perun teh naon pagawean teh entenya uuruna berat nang kali ini timbangan anak sholat tah
masalah hari pangheulana anu pangheulana dihisab mohon salat ka anu ku salat teh teras ku akhlak anu sae hah eta teh insyaallah kaieuan sabab jalma anu sok salat teh berarti akhlakna sararae gitu. Da moal mungkin anu naon anu salat akhlakna goreng patut sabab naon nah eta teh jalma-jalma seberjan nu goblok mah nya nyatan karapir berarti akhlakna ge goblok gitu bararade kana salat atuh da berarti dalam salat teh inna salatan hanil fahsya wal munkar teh ayat eta taye nya jadi sing naon maka lima akhlak teh nya engka saya teh nya bahwa silaturahmi nya silaturahmi teh naon nepungkeun ka bara ya jadi kabudayaan teh pedah naon ulah pedah ari dibere we urang teh nya deukeut teh ah sok bageur teu mere mah naon jauh ibaratna nya rek mere rek bedit rek bageur pokona mah tepungkeun silaturahmi tapi dina Al-Qur'an dina surat Al-Insan innama nut'imukum liwajhillahi la yuridu jajaan wala syukuron ah kami mah mere naon dahareun teh naon innama karena dat Allah we teu hayang kana naon mere baka nong sugan we nong teh mere dilapisan naon satimsi ibaratna nya atana mah paate mere naon balabala nong tah balabala cek nong teh naon terima kasih naon lain ah karena Allah we nya yeah. Rata-rata urang teh nyenti bager ka paa rata-rata yang naon dibere deui urang mah tah lain innama nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jajawala syukron nah lain karena yang mohon aduh ibu haji bager lain geus we karena Allah subhanahu wa ta'ala. Tos wajahilu pilahi jihad aranjeun dina jalan Allah kalawan pang saya-sayana jihad wa Allah izabakum anu milih Allah karanjeun wa ma ja'akum alaikum wa ma ja'ala alaikum Allah tengah jadikeun karanjeun teh dina agama teh min haraj dina karupekan Allah tengah jadikeun dina agama karupekan naon sababna bian sahala koyen Allah ngagampangkeun kana itu din indan roti narika madarat seperti urang kumaha ini ka Bandung Allah mere kaburuhan ulah salat opat rakaat atuh nya jeung sunat qobliyah jeung ba'diyahna nya tah ku Allah diringankeun dua rakaat kamurahan di mana naon atanapi di mana urang gering wudu bae urang teh tayamum eta kamurahan ti Allah atanaweun naon nuang bangke nya naon nuang bangke di mana eueuh urang teh indit milu ka Arab atuh ngaceung urang teh nya ka naon karagragon ibaratna teh nah eteun teh tibana teh naon aya di pulau anu naon anu kosong eueuh dahareun naon-naon aya teh bangke naon bangke mencek dahar we make menceknya daripada paeh mah nya urang teh kamurahan ti Allah atanapi naon buka kerja mah naon kerjama anu gering yo jama teh nya hayo ku puasa teu paes sia puasa hayo teh gering mah nya dimurahkeun ku Allah sok bisa naon bisa buka atanapi urang ka Jakarta teu kuat nya perjalanan teh nya oko cicing na mobil teh nya tapi naon liur jeung sabanga nah urang keur puasa kudu bae puasa teu nyimpang ka dinya tah kana grognya kana restoran nu ieu nu ngeunah sok eta teh kamurahan ti Allah subhanahu agama mah yusrun nya adin yusrun wala yusadida ila gobahu agama ni hadis teh nya eta gam jama-jama nu ngaberatkeun kana agama maka bakal kalindih teu berat-berat gampang lah
asal tahu naona tahu ilmuna tah eta teh anu agama justru teh naon gampang eta teh agama bapaan nya eta agama ib Allah nyebutna teh agama Islam nya wa bihadzanya Al-Qur'an teh ya kunu supaya aya Rasul Muhammad teh jadi saksi ka aranjeun jeung aranjeun jadi saksi nya pikeun manusia bahwa naon Rasul teh geus nyampaikeun risalahna ka umat pakimus sholata sok atuh aradegeun naon sholat teh barikeun zakat teh ari mampu mah tuh naon wa tasimu bihabilah geura naon cepeng kana agama Allah sing naon sing nepi kabawa kana mah maot dina eta naon nepi ka naon wa ma dina ayatna naonin teu pati kami ka jaba aranjeun teh kudu maot dina naon Islam wa tamutuna ila wa antum muslimun danya tuh naon wa budul hata ya tiakal yakin ibadah aranjeun teh hata ya tiakal sehingga datang ka anjeun teh naon yakin ma maot lain datang Allah ngaburicaknya minta dikir nepi ka lieur lain tah eta mah naon yakin di niat teh nepi ka naon datang nama maot tah bikin zakat bernaon berkebangkan agama Allah wa ari Allah teh maulakum anu ngurus anjeun anu nulungan anjeun panikmal mola sapaling bagusna nu ngurus Gusti Allah wa nikman nasir sapaling pangbagusna nu masian pertolongan teh sa Allah subhanahu wa taala. Jadi urang kembali segala urusan nikmat jeung naon nikmat jeung madarat ge urang tinggal kembalikeun ka saha ka Allah subhanahu wa taala. Mungkin nikmat urang keur disebut kedah naon alhamdulillah. Dipasian naon musibah urang kedah naon? Innalillahi. Mungkin di balik musibah teh Allah teh rek masian nikmat anu kacida gede nya. Urang ngan urang sok naon tabiat manusia lamun naon? Lamun dibere nikmat mah. Lamun dibere naon? Musibah mah urang teh sok naon arar suhada nya sok naon nah Allah teh nya berat teh ka abi we mere gering teh pakir teh nah ari batur mah yeuh heueuh sireng teh nya nah boa di balik eta naon di balik eta musibah teh Allah memberikan perkara anu naon anu terbaik da biasa nah naon tek mere nikmat gede mah sok dicoba heula ku naon musibah musibah heula heula rese nya heeh ka nyawa teh euy hese euy ngaramet ateu jeung sabeuan tah langke di naon sanggeusna eta dibere ku Allah teh naon kok atuh cenah naon barena alus tanena alus tah eta kitu nya dibalik eta teh ulah eta geun kitu nya tah suratul mukminun sadaqallahul adil ah geus sadaqah jembih Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.